Daun kelapa nu oya katebak angin, siga gupaina kawas gupaina nu lawas ilang. Kasawang deui nembongan deui asih munggara nu teu kahonta. Dina lamunan mungsreuk manehna kiwari aya gigireun meureunan hate muata giwur dirungrung nganggrung. Atuh kamana nah di mana ukur boleba dina lamuna dina lamuna. Tos di papai maneh nata ya larata unggal beca buka tanpa dijujuk oleh te ayah kembang-kembang tak resna fungsinya buah ukur tinggal wasna nyengitan lamuna. Merenan hati muata giwur dirungrung gandrung. Atu kamana nah di mana ukur bolebah dina lamuna dina papai maneh nata